Kitab dadan gaji tijan daruri. Kecil. Ipis. Kitabna ipis. Tijan daruri. Aing geus boga coretan eta mah. Cenajan titah maca ge aing geus aya coretan mah lumayan. Aji. Rimung dirinya. Aji wujud kidam bako mukhalafah lil hawadisi urang tabarukan bebarengan. Wujud kidam bako mukhalafah hawadisi kiamoh wahdan. Ilmu hayat zaman basal kalam aliman dimulailah ngaji wujud hartina Allah ya. Lu ditanya kakak kula doang. Hadina kula henteu. Ci Allah aya. Aya. Naon dalilna? Aya dadamelanna. Aya ciptaan. Yakin Allah aya? Aya. Karena aya ciptaanna. Kumaha lamun Allah teu nyiptakeun naon? Tenyiptakeun aing, tenyiptakeun sia, tenyiptakeun bumi, tenyiptakeun langit jeung nu lainna. Rek percaya sia ka Allah. Aduh, mundur ya. Ih, ngaji. Oh, ceritanan ieu. Terus. Teruskeun ngajina. Kumaha artina wujud? Oh, wujudna Allah teh teu kamin kapitakapihalan ku eueuh. Jeung teu bakal eueuh. Allah teh wujud, wujud, wujud salilana. Budak mah. Budak. Ieu mah lain deuk nyaritakeun wujud, wujud, wujud. Lain deuk nyaritakeun Adam wujud, wujud. Lain deuk nyaritakeun wujud Adam wujud, wujud. Lain deuk nyaritakeun Adam, Adam, Adam lain. Waduh. Dan cerita nama kemana ya? Surahan kemana ya? Tapi tenang, kula tenang biasa. Jenggo lain ke tenang. Tiba-tiba abah kula nyokot tali. Wah bahaya, bahaya. Ya. Di talian beten kakak kula. Guru biar orang talian beteng. Jadi aing aya. Aya bah. Malik. Malik. Aya aing. Aya. Pantek aja lah kusia. Lempang. Lempang. Tengah-tengah lempang ditarik. Aing aya ci. Aya. Naon cirina. Karasa. Lempang deh. Salengkah dua tirikah ditarik deh aing aya ci aya naon cirina karasa Allah aya ci aya karasa tuh. Waduh kula nanya ka kakak kula us karti ulah di pikiran biasa bae. Ulah nanya ka Haji Mo. Haji Mo mah ieu. Ya, kasih ti ieu. Karti teu henteu aing teh. Pal beres.
Ayolah hadirin jamaah rahimakumullah. Rasa ngaji tauhid teh wujud kidam bakal lain ngomongkeun wujud aya-aya. Kidam hartina kitu bakal kitu lain rasa. Mantakan di Cilongok ayalah pesantren Aji Rasa. Kiaina Abah Haji Agus Salim. Kabeh itu aya imah tingkat dirinya pesantren Aji Rasa. Mun mondok karinya ngaji karinya syaratna mawa kopi jeung rokok. Lamun dititah kumaha kudu nurut. Minum kopi. Minum. Naon rasana? Kopi. Ya Allah ya Rabbi. Yes. Beres. Urang ngaji tasawufna. Urang ngaji bab tobatna, bab qanaahna, bab tawakalna, bab juhudna jeung nu lain-lain. Tobatan nu ku sia ingat dosa dimulai umur 15 tahun tobatan. Naon ingat istighfaran, tobatan, istighfaran, tobatan. Ribu amat ngaji. Aing maringan ngaji ilam anak awamila pindahum ya tuan jelas sama ilam kali waktu kuliah kujaj jam malam jam kasih kasih jam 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 antak beres. Mohon bah siap. Coba. Lamun nu dititah kitu na Abah Haji Pendi. Istighfaran. Waduh. Lo batai. Diingat-ingat. Iji dosa jeng tukang uduk. Dosa naon nanti jeng tukang uduk jam mali uduk. Oh. Nunyin dosa lain mali uduk ngadahar uduk dah. Ngobrol jeng tukang uduk. Jahe. Palmenang sakadar muamalah mah terima meuli terima ngajual Haji Pendi lain sebatas eta. Sahangaran Rodia. Naon nomor HP-na? Eta ge istighfaran. Istighfaran. Babari tawang istighfaran kusuh beres. Tapi ternyata teu selesai. Istighfarna aya keneh nu nyangkut. Naon? Ternyata setelah ngobrol ke jeung Ngirangda bala-bala sengaja tadi bayar. Istighbaran doa bala-bala. Astagfirullahaladzim min jambi bala-bala. Hadirin jamaah rahimakumullah. Terus ngaji. Mun katilu bab toriko ci adisia mah ulah ilu ngaji kitab nu ieu mah cakula hore emang di kamar ge aing kesel ngaji mantap mantap aing kesel aing mentang lalayangan main peleca main bola diadu budak anggon bae jeung budak anggon kebo katinggalin bae gara-gara ngaji ieu ya. Nah itulah hadirin jamaah rahimakumullah. Setelah beres, nah aku hari persiapan untuk berkelana. Bring bring bring. Dianterlah mimiti ka ajengan Zaini. Bendakrep. Rombongan kan itu. Terus berangkat ke ajengan Jaini. Begitu datang ke ajengan Jaini, Abah ngobrol jeung ajengan. Waalaikumsalam. Wah. Ngobrol sono. Lila-lila ngobrol. Ajengan pang ilmuan keun anak ulah. Lo mana anak? Diasupkeun lah kakak ulah ka kamar tiluan bae.
Begitu ningali guru besar Al-Maghfurlah, betapa kaget ajengan jeung. Kaget anu sangat luar biasa. Cek ajengan jeung ieu wadah ku gede-gede teuing. Gede amat. Gede jasa. Wah, ieu mah bisa dieusian baleter-leter. Gede tangkina gede Lexus lain Supra tangkina gede. Entah apa nu diomongkeun, entah apa nu diobrolkeun, duka naon nu diijazahkeun pada saat harita di kamar bertiga. Yang lain tidak tahu, kulanya hok. Insyaallah. Iya, rahasia perusahaan. Liar gua gitu nyawa eta. Terus ayalah baraha kata ti ajengan jaini ka Abah sepuh. Eta anak parawat anak. Sehingga aya saeutik lewat. Ngomongkin bakal pada madep makhluk-makhluk ning iki uwong. Wih. Bakal pada madep kiai-kiai, bakal pada ngaji siang wangi, bakal pada ngaji. Terus ternyata kebuktian kasaksian kurang sadayana berang ngaji penting ngaji. Coba lamun kurang ngabayangkan pengajian malam Jum'ah malam Salasa ngaji jam tengah 11 penting malam Jum'ah lu datang lain 100-200 lain 1000-2000 oh bajas malam Jum'ah deh. Mantekan kula memperhatikan, masya Allah, ya malam Jumat, kosnai rombongan jomblo kami. Ngaji Fendi ngaji malam Jumat wajar, ya kan? Wajar. Iyalah. Asal. Sanggeus beres, diajengan jaini. Henteu dilanjutkan perjalanannya pulang ke Cilong. Seterusnya titah ngalanjutkan sorangan, titah terus ke arah wetan, ulah waka ke arah kulon. Mungkin kita sambung dalam berkelana dua. Sesuai waktu nugas dipersiapkan, fisik nugas dipersiapkan, termasuk dana nu dipersiapkan. Karena lelembangan eta kudu make dana, tetap urang kudu make dana. Kudu make biaya, jang ongkosna, jang daharna, mun beki ngarokok atuh jang rokona, beki ngopi jang ngopina, beki nginum jang nginumna. Itu jelas manusia normal. Haji Fendi. Lempang teh tawakkaltu ala Allah. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil. Repot guru urang. Repot. Lain kitu tawadu mah lain. Kamana heula atuh ieu kudu lempang teh ba? Cia lempang ka Cirebon. Didinya ulah kurang titilu poe. Jarah ka kasepuhan, jarah didinya. Sanggeus didinya ka mana? Teangan ku si alamat sorangan. Waduh, mun urang kan. Sanggeus ka Cirebon, ka mana ieu? Tanah Abang. Datanglah ka Cirebon, jarah. Normal biasa jarah ila hadratin nabiyil mustofa. Hari pertama jarah
teu aya naon biasa. Poe kadua jarah teu aya naon biasa. Hanya wangi-wangi nu masih tasabuh. Ieu wangi-wangi nu mana apakah wangi dupa parupuyan anu biasa disengit ku kalangit. Di poe katilu aya perasaan lain. Sakitu lobana nu jarah di hareupeun gerbang. Tiba-tiba terasa sepi. Jelema. Senyap. Rasana naon? Mingping lila, perasaan, perasaan. Blak. Makam Syekh Syarif Hidayatullah terbuka. Perasaan. Katingali tangga-tanggana terus naik. Nusamemehna can pernah asuka eta mah. Terus katingali cenah kolambuna. Sanggeus katingali kolambuna titinggalian teh aya cahaya. Jejeuleuan teh aya cahaya. Cahaya eta turun, turun, turun. Perasaan nyamperin jeung perasaan ngomong. Ngomongna panjang intina nu bener laju nitipkeun umat. Luruskeun nu teu lurus. Tambahan anu kira-kira kurang. Perasaan hanya dalam perasaan. Mantakan waktu kami jarah bareng-bareng Kak Haji, urang coba yuk ka kuncen minta pangbukakin hayang nyaho asli. Nah, bener tante perasaan nubahla jeng asli. Nah, besin halusinas. Urang Bekasi mau bisarin. Halusinas. Ngomong perasaan baheula batuna kitu aya kitu aya kitu aya kitu bebeja ka kuncen asup begitu datang ka ditu ningali aslina oh ya bener cakra lamari mah ka haji berapa ini dia 3 poe karek bisa kapanggih iya ku duit masa kedeng. Oke, deng mendingan ku duit. Mereka kuncen naik ka luhur. Lain mayar. Tah itulah hadirin jamaah rahimakumullah, kula ge pernah. Ku guru besar dititah coba-coba ka Banten. Kakak kula ka Haji Entoh pernah titah coba-coba ka Banten. Adi, kakak jeung lainna titah pernah coba-coba ka Banten. Ka Banten sia jarah. Siap. Sorangan. Tenan naon jeung supir mah cenah, tapi jarana sorangan. Penting. Oke. Sapira bahanten. Cil. Bisa keluar keluar Serang Barat, bisa keluar Serang Timur. Nyaho ku lagi. Tapi asal kitu lewat bae. Ka Banten pernah. Begitu. Kula asup ka pelataran Pakbaroh. Wa ba'da zalika lan ing dalam sause mangkono-mangkono dahola. Qa'adtu kula diuk. Indal qabri tilqa'a babihi. Di sisi kuburan pas lembengan lawang. Panazartu wa tafakkartu. Wa nazartu wa tafakkartu. Kukula dijeleulah jadi pikir-pikir pakeeng tuh keeng awet iki ning kronjo apa ning tanara orang tabarukan lugoh kita betenang seh karya seh nawi tanara insyaallah
orang bakal ceritakan pengakuan guru orang bertemu dengan Syekh Nawawi Tanara. Insyaallah ge diceritakan jeng saha kapanggi guru orang pernah kapanggi jeng para mualif-mualif diantaranya ke jeng Ibnu Malik di makam yang ngaku di makam sabada jarah ngaku kerbeting ayah Ibnu Malik sabada itu ngaku kapanggi jeng Rafi'i Nawawi jeng lain-lainnya. Terakhir kulang adengi kapanggi ke jeng Hadratus Syekh Al-Imam Ghazali sabada kapanggi eta telila tiba-tiba pengajian malam Jumat dan malam Selasa luar biasa. Kumaha kapanggina? Nanti kita tunggu. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah, pengalaman di Cirebon seperti itu. Ayah bisikan perasaan dititah ngelanjutkan perjalanan ke Jawa Tengah tepatnya Semarang. Mulailah lembang berangkat di Cirebon menuju Jawa Tengah ke Semarang. Di Semarang bertemu dengan seorang kiai sepuh sesuai petunjuk di Cirebon. Begitu datang ke hareupeun imahna, kiai tersebut keur nangtung. Cek kiai aring pundi, kumaha teh bajah naonna? Apa? Saking pundi. Nggih. Nggih. Cuk ya. Saking pundi. Oh. Dipan Tangerang. Dipan apa dipun? Apa? Apa? Oh, saking Tangerang. Atau saking men iku mah tanara. Atau ini Kang Haji Thoib apa? Serang ini. Saking sama ya. Saking Tangerang. Panjenengan nih namanya Asmani Sinten Uduk sama gas. Oh Sinten, oh lamun Uduk mas Santen. Di mana Tangerang sahangaran Uci Seri kula nyaho kada tangan anjin ka dieu kula nyaho. Maka diajak ka imah dengan jamuan anu sangat luar biasa padahal sorangan. Dirinya geus disiapkeun makanan-makanan lezat. Buah-buahan segar. Minuman-minuman anu sangat mantap. Andai kata pada saat harita jeung Haji Peni hajat bungkus kumaha tuh inggris nyawa kabe hadirin jawa rahimakumullah ngobrol mungkin kakalir kakidul pengakuan guru orang diijazahan sesuatu ku kiai tersebut dan kiai tersebut menyatakan bahwa anjin adalah murid terakhir kaula jeng kaula mualila deui maut karena kula tinggal nungguan anjin doa. Sababaraha tahun ka tukang urang pernah jarahkan Haji Pedi ke Semarang. Pernah kan? Pernah. Di mana tuh Semarang, Nak? Semarang. Guys, error. Error. Urang di Masjid Raya Semarang. Lembang Kajar Setik, ingat kan? Berat. Iya, guru kula naik babaturan nyuruh kasih itu kula ge embung. Balagot.
Iya, ya Rabbi. Sekarang beberapa tahun katukan masih aya jeneng keneh guru besar orang, keluarga jeung rombongan pernah jarah kadinya. Karena tempat naletik, maka nu lain dipersiapkan di masjid untuk sholat atau ngabaso jeung nu lain-lainna. Ampura kula poho ngaranna. Nanyakeun ka Kahaji Muh pun poho ngaranna. Poho itu kiai di sekitar mautna di sekitar tahun awal 90-an. Cenah lain kiai gede. Sebab caritana henteu eta mah henteu boga pesantren gede. Biasa kiai biasa. Kiai biasa tapi ternyata punya sesuatu mustika anu sangat luar biasa. Tidinya guru urang ngobrol, kula dititah ku abah kula. Nyaho. Kudu ka mana ieu? Teruskeun perjalanan. Ka mana? Untuk Jawa Tengah cukup. Anjeun kudu ngalanjutkeun perjalanan ka Tuban. Sanggeus ka Tuban ka Situbondo. Sanggeus ka Situbondo Banyuwangi. Sanggeus ka Jubayangge terus Madura. Kalianget, sanggeus Kalianget terus Lombok. Kulantaran perjalanan Semarang ka Tuban lain lalakon anu deket, lain lalakon anu sakedeung, ieu perlu tenaga, perlu persiapan. Maka insyaallah urang sambung kembali isuk peping. Karena masih aya Habib anu bakal ngalanjutkeun. Sakitu ti Simkuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Besok sambung kembali episode berikutnya. Mudah-mudahan kita